Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah. Al-ayat sadaqallahul azim. Wa qala ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Puji sinaran syukur disanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Shalawat wa salam mugi salamina dilererkeun ka junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna dina siang ayeuna urang sadaya tiasa kempel ngariung di tempat di Masjid Al-Muhajirin dina geuning ngalaksanakeun sapalihna tina parentah Allah nyaeta silaturahmi oge disarangan thalabul ilmi. Harapan urang sadaya daya sanes mudah-mudahan dipidamel urang sadayana janten wasilah janten cukang lantaran sehingga urang sadayana kagolongkeun kana reng-rengan hamba-hamba Allah yang salamet di dunia oge salamet di akhirat, jauh balaina para rezekina oge mudah-mudahan salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak ya para ibu jamaah ahli pangaosan sami-sami kepada hormat. Haturanan hormat pribados ka sadaya bapak ibu sadayana utamina anu janten wasilah panggulem ka pribados ti Kang Ajengan Itang. Pribados ge rada reuas da tos pensiun pami kapungkur mah diulem ka dieu teh da dinasna ge di Garut gitu. Kepala kantor Kementerian Agama ayeuna mah tos pensiun di Banjar pribados teh Bu. Janten mete angkat di Banjar. Darompok pribados di Banjar. Terang Banjar Ibu. Upami bade ka Pangandaran. Nah, Ibu ngalangkung ka Banjar. Tah upami ngalangkung ka Banjar mampir di pribados punya dan syarat kedah nyanak gurayot. Yang gurayot da pribados gaduh nu ngagurayot gaduh. Nyanak naon ti leles teh nya. Seueur ti leles mah di Garut mah seueur. Alhamdulillah wasilah mantenna tiasa silaturahmi atuh dihaturanan hormat pribados ka tokoh masyarakat ka Bapak RW, Pak Ketua RT, sareng sadaya nu sami hadir oge ibu-ibu nu cararantik gadelis. Amin. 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 Da istri. Nu saloleh tadi. Saloleh soleha. Soleha. Cenah ari istri mah nu soleha teh nu kersa diwayu cenah. Ibu-ibu nu kupipados dihormat, tadi diuningakeun ieu pangaosan teh dararaga mi eling Isra Mi'raj junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehna ayeuna teh sasi Rajab tos pada seep sasi Rajab tos lebet kana sahabatnya tos lebet kana sahabat kaping hiji. Tapi teu naon nabi mi eling
kajantenanana oge sanes ayeuna Isra Mi'raj teh. Tos lami pisan tos kalangkung tapi teras dipieling. Da saur Allah wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kudu ngayakeun pangeling-eling anjeun sabab sanyana ari pangeling-eling teh eta manfaat pikeun jami-jami anu iman. Jadi urang nyanak manfaat dina peristiwa Isra Mi'raj. Namun sateuacan pribados ngabahas Isra Mi'raj aya nu kedah terang perkawis sasi Rajab. Jantan nu bami sasi Rajab teh sanes wae bumi eling Isra Mi'raj. Ada hal yang khusus, ada hal yang spesifik terkait dengan sasi Rajab. Tingali dina Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Tadi dina mukadimah ayat ieu diaoskeun ku pribados nu hartosna saestuna ari bilangan bulan nu aya dina kitab Allah teh jumlahna aya 12. Yauma khalaqas samawati wal ard tingawitan Allah nyiptakeun bumi sareng langit. Minha arbaatun hurum. Tina nu 12 teh aya 4 bulan nu katelah ashurul hurum. Nyaeta bulan-bulan anu dihormati, bulan-bulan nu dimuliakeun. Janten berdasarkan ayat ieu tingawitan Allah nyiptakeun bumi sareng langit, bulan teh jumlahna 12. Tina nu 12 eta teh aya 4 nu kasebat ashurul hurum. Sateuasan nyebat nu 4 kedah terang heula nu 12 nah. Terang ibu nu 12 sadayana terang. Terangnya nu dimaksudnya eta bulan-bulan dina tahun Hijriyah atanapi tahun Qamariyah, tahun Islam. Sanes dina tahun Masehi. Pribados yakin bulan-bulan dina tahun Masehi mah sadayana ge terang tiasa ngolotok. Januari, Februari, Maret, bulan ke-12 naon? Oh, dicek slok oge apa? Apal eta mah. Da sok karaos pisannya. Ai bulan-bulan nu eta mah tiap bulan teh karaos, akhir bulan karaos, awal bulan karaos. Mantap apal pisan. Tanu dimaksud sanes nu eta. Tapi bulan nami-nami bulan di tahun Hijriyah. Sok kurang sebatan 12. Hiji Haram, 2 Safar, 3 Kakaraka 3 terus waktu salah namanya mah. Itu kan ya. Sekali deui. Hiji 2 3 Rabiul Awal, 4 Rabiul Akhir, 5 ternyata Jumadil Awal, teras Jumadil Akhir, teras Rajab, teras tos Rajab naon? Sa'ban. Sanes rawahnya. Pan upami nisfu tara nyebab nisfu rawahnya. Tasbih nisfu Sa'ban. Tos Sa'ban Ramadan. Uih Ramadan Sawal. Uih Sawal sanes hapi. Eta teh gara-gara disebut hapi sehingga bulan eta tara aya nu kawin. Sabab cenah rezekina bisi kahapit. Kahapit teh kacepet. Jadi sanes hapit tapi naon? Dzulqa'dah. Teras sabada Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Upami sabada hapit mah biasana rayagung. Di
itunya memang orang terangkan gitu nami-nami teh Muharram, Safar, Mulud, Silin Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Dewa, Puasa, Sawal, Hafid, Rayagung. Itunya. Nah, ulah nu eta ayeuna mah nyebatana teh nya. Tadi teh nu teu apa teh geuning ibu-ibunya. Nu eta. Antara pikedah di teh saurang-saurang kan ieu di. Biarang tatih di dia nu teu bisa jengke 2 jam. Di setrap nu kabubur banyak. Nah, tekedah itu. Ngan engke upami pribados ngaos deui ka dieu. Insyaallah salah sapayun saurna ngaos di mana? Kedah tos apal bilih dites ku pribados. Cenah daripada dites bisa mending moal ngaji we. Teh jabu. Ta eta nu 12. Minha arbaatun hurum. Tina nu 12 di antawisna aya 4 nu kasebat bulan-bulan nu diharamkeun dina hartosna nu dimuliakeun atanapi bulan nu dihormat. Naon nu 4 teh? Hiji Rajab, Ashurul Hurum teh. Awas yang buat amina. Ashurul Hurum. Naon Bu? Ashurul Hurum. Hartosna bulan-bulan nu dihormat. Hiji Rajab, nu kadua Dzulqa'dah, nu katilu Dzulhijjah, nu kaopat Muharram. Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nu tilu mah berurutan. Tos Dzulqa'dah, Dzulhijjah, tos Dzulhijjah, Muharram. Tapi nu Rajab mah mencil hiji. Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Eta kalebet Ashurul Hurum. Nah, sasi Rajab nu dipieling ku urang ayeuna, urang ditingali tina eta satu Isra Mi'raj. Urang ditingali tina ayat nu eta. Yen Rajab teh kalebet kana Ashurul Hurum, bulan-bulan anu dihormati. Ari kitu kedah kumaha bulan-bulan dihormati? Ieu nu nyebat dihormatina ge ieu teh ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kelebihan dibanding dengan bulan-bulan yang lain. Naon kelebihanana? Salah satunya dina Al-Qur'an masih kena ayat eta atau bah 30 genep, fala tadlimu fihinna anfusakum. Anjeun ulah rek menganiaya diri sendiri. Anjeun ulah rek dolim ka diri anjeun sorangan. Eta nu kahiji teh. Dina bulan Rajab anjeun ulah rek dolim ka diri sorangan. Sami dolim ka batur ge ulah. Naon sababna? Sabab lamun urang dolim ka batur, hakikatna sarua jeung dolim ka diri. Dina hartos, dina bulan Rajab ieu urang ulah seueur midamel maksiat, ulah seueur midamel dosa, ulah seueur midamel kamungkaran. Kudu dibedakeun jeung bulan-bulan nu sejen. Tapi lain berarti atuh mun di luar bulan Rajab mah meunang meureun dosa teh. Maksiat teh sanes kitu. Allah itu sudah memuliakan waktu-waktu tertentu, tempat-tempat tertentu. Aya hari yang istimewa dinten naon? Dinten Jumat kanggo umat Islam. Kanggo umat musajen aya Yaumus Sabat, poe Sabtu hari nu istimewa teh. Keur umat Islam Sayyidul Ayyam teh dinten Jumaah. Aya hari nu istimewa, aya bulan nu istimewa. Di antawisna eta Ashurul Hurum, ditambah lagi bulan Ramadan. Aya tahun nu istimewa, aya waktu nu istimewa, aya tempat nu istimewa. Sapertos masjid nu istimewa, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi. Di tempat-tempat seperti itu, di waktu-waktu seperti itu, Allah melipat gandakan pahala bagi orang yang beramal baik. Kalau pada saat-saat seperti itu Allah melipat gandakan pahala amal baik, maka ditengarai bahwa apabila kita berdosa pada bulan-bulan yang dihormati, itu pun akan dilipat gandakan dosanya. Dina hartos sadirin sadayana, pada dasarnya yang namanya waktu itu sama. Sami wae salaras nama nami waktu teh. Dina hartos tergantung kumaha jelemana nu ngeusian eta waktu.
Pada umumnya seperti itu yang namanya waktu. Waktu itu dina peribahasa disebut al waktu kasayf illam taqtaha qata'aka. Waktu itu seperti pedang. Lamun anjeun teu ngagunakeun waktu dengan baik, maka pedang itu akan mematahkan lehermu. Dina peribahasa Inggris, waktu teh adalah time is money. Waktu teh adalah uang. Cek urang barat mah, ari waktu teh duit. Mun ibu nyeepkeun waktu ti isuk nepi ka sore, peuting oge dipakai neangan duit, insya Allah ibu beunghar. Nu diteangan teh duit. Dikir ge duit. Insya Allah beunghar bu, time is money. Waktu adalah uang. Tapi lamun jalmi ngeusian waktu eta ngan moyoy we hayo. Naon moyoy? Sare we hayo. Jadi duit moal paling jadi dir. Jadi waktu itu tergantung orang yang mengisinya, tergantung orang yang mempergunakannya. Bulan Ramadan teh bulan anu sae bu, upami beramal baik pada bulan Ramadan, maka pahalanya dilipat gandakan. Saum dina bulan Ramadan dilebetan ku pasunatan nu sanesna, taraweh, tadarus maca Quran, lisan dijaga dengan perkataan yang baik. Sagala rupi dina bulan Ramadan ditingkatkan kualitas amal, maka pahalanya akan sangat besar. Tapi lamun dina bulan Ramadan puasa henteu, nu teu puasa mah biasana ge taraweh ge tara. Teu puasa teu taraweh berarti tadarus ge moal. Terus nu sajana deui naon? Nu teu puasa, teu taraweh, teu tadarus, teu salat digan teu nya nya. Cing kira-kira eta bulan Ramadan kanggo jalma eta mulia teu? Teu hadirin sadayana, justru dosanya akan dilipat gandakan. Sabab di tengah bulan Ramadan nu sakitu mulyana, ketika orang lain berbuat baik karena pahalanya dilipat gandakan, orang tersebut malah berbuat dosa, tidak menghormati kemuliaan bulan Ramadan, maka pantas di bulan Ramadan keur eta jalma dosana dilipat gandakan. Jadi secara umum waktu itu tergantung kumaha manusia. Ngan Allah memang memberi waktu-waktu tertentu yang dihormati, yang dimuliakan. Sapertos ayeuna bulan Rajab, fala tadlimu fihinna anfusakum, poma anjeun ulah migawe dosa, ulah dolim ka diri anjeun sorangan, ulah dolim ka batur, perbanyak amal ibadah. Ibu rumaos teu dina sasih Rajab ayeuna, ibu membedakan dibanding dengan bulan-bulan yang lain, sehingga ibu frekuensi ibadah di bulan Rajab ngaleuwihan mun dibanding jeung bulan nu sejen. Kitun teu ibu ayeuna. Asa sarua bae nyamunya, asa sarua bae. Katingali saruana teh pribados mah da urang Banjar, eta di Pangandaran pinuh we kuno arulin teh. Bahkan aya nu ngahajakeun ayeuna bulan Rajab arulin teh bisi teu kaburu munggahan. Pan aya munggahan sok arameng heulanya da bisi kaburu datang Ramadan teh. Nah, hanya kalau cenah Pak undang pribados teh mengenalkeun nya atas tadi kepaitangnya. Mohon Pak undang. Jadi pribados mah ka mana-mana ge diundang bae. Diundang wae ka mana-mana ge nya, undang munawar pribados saking saya. Hanya ka atuh Pak undang ngawartosanana ayeuna. Mun memeh Rajab mah tanggal 1. Abi teh bade robih, bade sae di bulan Rajab teh. Kan baelah aya Rajab tahun payun nya. Mudah-mudahan panjang miswanya punya. Insyaallah bade Rajab tahun payun. Berarti paling teu aya nu caket anu sok ngumpul dina doa geuningan Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Ya Allah
Allah, pasihan abdi barokah dina bulan Rajab, pasihan abdi barokah dina bulan Sa'ban, pangdugikeun umur abdi kana sasi Ramadan. Tuh, dina eta doa ge. Pribados tos mukaan eta doa teh mari aya nu ngabahas. Nah, eta doa teh langsung sumberna dari hadis Rasulullah tos dipilarian ai hadisna mah dhaif. Tapi eusina eta doa teh sae. Tidak bertentangan dengan syariat. Kenapa? Karena doa eta teh memohon barokah, minta barokah dina bulan Rajab, bulan Sa'ban oge bulan Ramadan. Hoyong didugikeun kana sasi Ramadan. Dan ayeuna mah tos saep sasi Rajabna, ayeuna tos lebat sasi Sa'ban, berarti kana Ramadan teh kantun sasasi. Rasulullah mah aya keterangan hadis persiapan menghadapi Ramadan puasa teh dina bulan Sa'ban malah penuh sebulan melaksanakan saum. Kanjeng Rasulullah ada keterangan hadis yang menyatakan seperti itu. Nah, hadirin abdi mah urang malah teu kedah saum ayeuna sasi Sa'ban nya tos we engke Ramadan ngan diniatan sing sae niatna sing laras niatna dalam bulan-bulan yang mulia itu kita akan melipat gandakan amal ibadah kita kepada Allah. Jika dina bulan Rajab Ashurul Hurum fala tadlimu fihinna anfusakum, jauhkan kita dari perbuatan dosa dan perbanyaklah amal soleh amal baik. Nu kadua masih dina ayat-ayat Al-Qur'an, wa qatilul musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah. Pribados membaca beberapa kitab tafsir bahwa makna dari ayat ini adalah anjeun umat Islam ulah rek ngalaksanakeun peperangan dina Ashurul Hurum termasuk dina bulan Rajab. Tapi wa qatilul musyrikina kafah, sok perangan jalma musyrik ku anjeun kama yuqatilun nakum kapa saperti maranehna merangan umat Islam, merangan urang. Jadi intina dina bulan Rajab ulah umat Islam ulah ngalaksanakeun peperangan. Tapi lamun aya anu merangan ulah cicing harus dibalas. Henteu kieu kusabab dicarang dina bulan Rajab ulah peperangan. Di perangan ku batur ku orang-orang kafir ada ulah teh cicing we henteu saur ayat Al-Qur'an wa qatilul musyrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah. Ku pribados urang sederhanakeun keun da ai perang mah nya henteu ayeuna ge henteu nuju musim perangnya urang sederhanakeun pengertianan. Ieu dina bulan Rajab kudu dihormati anjeun. No tadi dia nyebut ulah peperangan pribados sama badan nyederhanakeun kieu. Anjeun ulah papaseaan dina bulan Rajab. Nah, ada sederhana eta mah nya, sabab ari papaseaan mah sararea ge jigana sok paseaan nyaan kita lain papaseaan. Ai papaseaan mah bodohan urang nya. Sok pasea, anjeun ulah rek pasea dina bulan Rajab Ashurul Hurum. Pasea antawis suami sareng istri, pasea antawis orang tua sareng anak, pasea antawis tatangga urang sareng tatangga, pasea antawis saha we sareng rerencangan. Jenis pasea apapun teu meunang ulah papaseaan. Tah hadirin sarayana ieu zaman kiwari teh ya ayeuna teh pipasean teh seueur. Pipasean teh seueur. Naon sababna pipasean seueur? Sabab ayeuna kondisina ya umat Islam teh kondisina nuju kieu ye. Terutama di urang di Indonesia. Karena apa? Karena Covid-19. Pribados masih emut, Bu. 1 tahun yang lalu, 1 tahun kapengker sasi Rajab, pribados masih tugas di Garut. Seueur uleman pangaosan Rajaban. Pengawasan Rajaban seueur eta tos lebat sasi Rajab dibatal-batalkeun ku panitia. Teu kenging
Sabab COVID-19 keur mimiti mahabu di bulan Rajab tahun kamari. Masya Allah hadirin sadayana, kesel pribados teh. Kesel salaras nama. Komo duit ka ayeuna tos 1 tahun. 1 tahun penuh ya Allah, kesel. Pribados senunjungan tosan kieu pengumuman di pamarentah, pengumuman Covid sudah tidak ada. Silahkan ngaji. Sok masjid pinuhan, berjamaah pinuhan. Jungan tosan pengumuman gitu. Tapi can aya wae nu diumumkeun teh ngan jalmi nu terkena Covid sekian orang. Yang meninggal dunia sekian orang. Anu maut biasa oge disebut maut Covid. Padahal teu statistik Ibu, tahun ayeuna seueur keneh nu lahir tibatan nu maut karena Covid. Seueur keneh nu lahir sarosna mah Bu daripada nu maut karena Covid. Ternyata diemut-emut ka harti ku pribados. Teu meunang kaluar atuh suami istri. Teu meunang kaluar di imah tuh hayu we nyarieun anak. Ayo kitu diturut lamun upamana. Sekarang termasuk yang suami istri harus jaga jarak. Pilih pada hubungan kedah ngangge masker. Kedah jaga jarak. Kedah cuci tangan mah nya teu naon. Kita kalau baku kudu pakai masker bari jaga jarak. 1 meter make tongkat aja di toilet. Teu tara anu jaga jarak. Mantan orang-orang yang lahir lebih banyak dibanding yang mati karena Covid-19. Tapi tos 1 tahun harita bulan Rajab pangaosan teu araya hadirin sadayana. Disagedeungeun teu tiasa silaturahmi. Da keur Islam mah berjamaah teh hal yang paling pokok. Berkumpul seperti ini hal yang paling utama teh ke umat Islam. Kekuatan umat Islam terletak pada berjamaah, terletak pada perkumpulan seperti ini. Ayeuna berjamaahna cara kapungkur mah di pribados di ditu di Cirian mah karpet kudu dibuka di Cirian. Kadieunnakeun cirina dileungitkeun nu salat angeurna cara. Ciri pengaruh dari Covid-19 bukan hanya terhadap urusan dunia, bukan hanya terhadap urusan ekonomi, tapi sudah merambah terhadap urusan agama. Ieu nu ngeri masalah pribados. Nepi ka iraha kieu ante Allah nepi ka iraha. Bulan Rajab harita sepi bu Rajaban. Rajab tos Rajab teras naon tadi teh? Sa'ban, nisfu Sa'ban biasana masuk aya kegiatan-kegiatan umat Islam kana rempah. Teras lebat bulan Ramadan. Bulan Ramadan ge nya kitu keneh. Tarawih dibatasi, kuliah subuh dibatasi, kultum dibatasi. Teras dugi ka diakhiri bulan Ramadan Idul Fitri. Idul Fitri teu meunang di lapangan. Kudu di imah. Kudu di masjid di jero jabak. Kudu 50% wah hadirana. Dosa salaman. Padahal masa salaman harita teh aduh keur umat Islam teh. Tos Ramadan teras naon? Sawal, bulan Sawal biasana sok aya halal bihalal. Harita mah teu aya. Tos Sawal teras Dzulqa'dah biasana sok seueur pangaosan syukuran haji. Teu aya harita mah da ibadah haji na teu aya. Ya Allah, bulan haji nya kitu keneh karunya teh nu teu jadi ini talaksanakeun ibadah haji. Sugan cenah tahun ayeuna teh can puguh deui wae buang-buang ayeuna teh. Tos haji teras Muharram tahun baru biasanya masuk rame, kamari mah sepi. Sofar terus Rabiul Awal bulan Mulud biasanya masuk rame kudu muludan, kamari mah sepi.
Rabiul Akhir ayeuna sumping deui Jumadil Awal ayeuna sumping Rajab sami hadirin sadaya ulah aya tablik akbar gedean teh ulah aya Masya Allah bae duwi ka iraha ieu kikieuan teh di pantai masih seger semuanya, di mall masih seger, di pasar masih seger. Tak tadi macana kopi teh soleh, arayana teh di masjid, kopi teh soleh, ayana teh di madrasah, di sekolah, di pesantren, kopi teh cari cingna teh. Sehingga jelema jadi sarieun muka madrasah, muka sekolah, muka pesantren. Da eta kopi dah cari cingna di dinya. Di pabrik mah alimeun kopi teh. Di mall mah alimeun kopi teh, di pasar mah alimeun. Di tempat wisata mah alimeun kopi teh. Matak jelema teh da teu aya kopi cenah di dinya mah. Kitu we ruang riung kararumpul hadirin sadaya. Masyaallah. Bae duwe kairah. Ieu teh loba pipasean sarosna mah kita hadirin sadaya. Seureup pasehaeun. Komo ayeuna hadirin sadayana timbul permasalahan yang dikaitkan dengan urusan-urusan lain. Oh iya macam aya unsur politis, aya unsur konspirasi. Pan gitu hadirin sadayana. Bahkan ada orang yang mencari keuntungan di balik Covid. Menari-nari di atas penderitaan orang lain yang terkena dampak Covid. Duit ka menteri sosial pan kamari korupsi. Dana hibah nu rek dibikeun ka naon korban Covid tapi ternyata dikorupsi. Jadi ada orang yang mungkin dia mah mungkin aya disebut teu mungkin mah atawa sugan gitu aya nyebut teu nyebut sugan mah mau ditewak insyaallah pribados. Ya mah bisi aya karena Covid itu ternyata di balik itu ada orang yang melakukan konspirasi upamana ya. Terang konspirasi. Kan? Terang tuh konspirasi. Keun bae mending teu apal. Lamun aya di balik semua ini karena konspirasi orang-orang yang ingin mengkerdilkan umat Islam lah terutama itu. Lamun aya. Itu aya mah nuhun alhamdulillah. Ngan lamun aya urang doakeun rek ku sararea eta jalma nu darolim teh. Doakeun ku sararea nganggo doa sholawat asghil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa asghilid dhalimin bid dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghilil dhalimin bil dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghilil dhalimin bil dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sekali deui. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghilil dhalimin bil dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa asghilid dhalimin bid dhalimin. Ya Allah, sibukkan orang-orang yang dolim dengan orang-orang yang dolim lagi. Keun we sina sararibu urusan manehana sorangan. Mun papasean ge maranehan jeung nu dolim jeung nu dolim we.
wa akhrijna min bainihim salimin. Keluarkan kami semua dari kedoliman orang-orang yang dolim dengan selamat. Urang maulah pipilweun aya dina lingkaran kadoliman. Jadi seueur pepasayaeun. Terus terang sanes kapuping ku urang nu pepasayaeun karena dolim, karena Covid-19. Nah, ayeuna bulan Rajab kade ulah parasea. Nah, pasea nya Bu. Nah, anu tos kantos pasea gewat geura sasalama. Silih hampura komo bade Ramadan. Komo bade Ramadan. Silih hampura. Jadi intinya dua nyabunya kaitannya sareng bulan Rajab adalah Ashhurul Hurum hiji. Naon tadi teh? Hiji. Fala tadlimu fihinna anfusakum ulah rek yen kadoliman ka diri aranjeun sorangan. Nu kaduana ulah ngalaksanakeun peperangan dalam hal ini ulah papaseaan urang kitu nya bunya. Sing damai, sing rukun komo ngan urusan marebutkeun harta, marebutkeun urusan dunia. Ieu teh cobaan ka urang. Jadi lamun pribados ngayakinkeun tadi, harus ngayakinkeun sugan bisi ieu teh aya konspirasi, kita anggaplah tidak ada. Tapi kalau umpamanya Covid-19 murni, sekali lagi, murni ti Allah Subhanahu wa taala untuk menguji kita, keur nguji urang, keur nguji iman urang, maka kita berdoa mudah-mudahan urang salaku umat Islam dipasihan kasobaran ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang salaku umat Islam sing tiasa memetik hikmah dari musibah yang sedang menimpa umat Islam sekarang ini. Sehingga ketika kita bisa memetik hikmah, maka urang semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Da keur umat Islam ieu teh ujian. Ujian, bahkan tiasa bae lamun ayeuna urang salaku umat Islam gaduh dosa, seueur dosa, tiasa wae siksaan. Siksaan terhadap dosa kita. Anu artina engkena sanaos disiksa oge karena dosa urang ku musibah ieu, insyaallah kanggo umat Islam maka jadi kafarat panyiksa ti Allah. Naon? Allah menjewer kita. Jadi ya teh ibu-ibu sadayana upami Allah Subhanahu wa taala memberi musibah kepada kita, jangan dikira itu karena kebencian Allah, tetapi itu karena kecintaan Allah kepada kita. Jadi dia kedah tiasanya laki kemana teh? Bukti Allah cinta ka urang, maka urang dipasihan musibah ku Allah. Dipasihan musibah ku Allah. Contoh sapertos kieu ibu gaduh putra. Putrana teh rada nakal. Teras ku ibu teh dikumaha? Dicepret atanapi di jewer. Cing eta padah bener-bener keheul sehingga anak urang teh dianggap musuh atawa padah nyaah? Apakah karena cinta? Cinta. Nyaah. Ibu ayeuna ngayakeun perjalanan naik motor. Upamina naik motor sareng suami ibu. Bade ka mana? Bade ka Garut ka kota kitu nya. Naik motor. Atuh Garut mah cak teuing nya bade ka Pangandaran. Naik motor ka Pangandaran. Terus duaannya ibu dibonceng. Suami. Satu acan angkat teh, papa. Naon manggilna sok naon dulu? Papa tawa. Bebek. Bebek. Hati-hatinya. Mama mah bade nangkot deh. Hati-hati kan di jalan. Mun. Terus jalan di sadayana. Eta namanya di Cilawu. Galeong. Galeong. Kunaon panah galeong? Sabab teu pancet.
Ngagaleong kan teu panceknya. Nah, peda nunutan. Ternyata si papahna teh si bebebna teh nunutan. Begitu ngagaleong istina reuwas. Teras diwartosan ku istina teh. Bari digebuk, ditepak. Pah. Ulah dipaksakeun, ai tuluh mah. Urang liren heula. Urang ngopi. Tapi ante nama komotos eta kan dia terus digebuk terus ditepak. Jak cenah nama jak. Hayu diteruskeun. Diteruskeun hadirin sadayana. Sumping ka Singaparna, ngagaleong deui wae. Di kumaha dewe tak istri teh. Ditepak deui. Kira-kira nepakna beuki tarik atau beuki tarik? Pasti beuki tarik nya nya. Beuki tarik. Tuh bapak cek mamah ge eureun heula ngopi henteu dan henteu cenah henteu tuh jak-jak dia mah kapan bini gebukna ku mamah ke tarik jadi jak-jak dia ayeuna mah dipaksakeun terus hadirin saya sumpi ka banyak dibanyak gaweong deui wae dipayuneun aya truk hampir nabrak truk henteu kedah positive thinking bu. Kagaleong nanti hampir nabrak. Kira-kira ibu kumaha ibu? Amaknya bahkan neungeul beuneudan. Si bapak teh cek mama oge, eureun heula, ngopi heula. Cek aing oge, kan itu ya? Cek aing oge. Tapi ternyata si bapana eta alimun dah di sana. Terus we da jag-jag deui karana eta jag-jag. Tos kitu ada di sana cek isina teh. Papa punten cenah, ieu lireunna di aneula. Ieu mama hoyong kahampangan. Hoyong kahampangan, hoyong ka Jakarta. Lireun kasis. Tos kitu teh saur si ibuna teh. Papa mangga daripada angkat mah mangga. Mangga jung indit kan. Kun bae mamah di dieu oge. Bu, naon sababna? Ibu atau seorang istri ngagebuk ka suamina. Sabab suamina nunutan. Ternyata geus nunutan tonggoy keneh wae. Sehingga nunutan deui wae digebuk beuki tarik. Masih keneh tonggoy nunutan keneh bae beuki tarik bahkan ku sabab geus pusing geus katilu kalina turun akhirna sok bae indit ka ditu. Indit sorangan. Anda ieu bapak-bapak mah dikitu teh aya nu atoh. Atau aing aduh di jalan rek neangan deui we. Nah, Ibu, Gusti Allah ge kitu. Lamun urang di alam dunia geus nunutan. Nunutan teh naon? Mun geus nunutan teh panon tos teu jelas ningali oge. Tos nunutan mah lamun panon tos teh jelas ningali oge cepilna oge tos teu puguh ku kupingana teh. Hatena ge tos teu puguh. Lamun ayeuna urang dihirup di alam dunia geus mulai nunutan. Panon tidak berfungsi dengan baik dalam arti tidak bisa melihat kebenaran. Telinga juga tidak bisa mendengarkan yang baik, tidak melihat kebenaran, tidak mendengar tentang kebenaran. Hatinya gitu kene. Maka pasti ku Allah bakal di cepret, dijewer. Hadirin sadaya. Lamun tonggoy terus kata terusan pasti dijewerna teh dicepret teh bakal leuwih tarik leuwih. Akan seperti itulah. Lamun kekeh baik ternyata manusia tonggoy dalam kemungkaran kemaksiatan cek Allah teh pek teh teuing aya teu ngaku ka kami mah. Jorek kan itu ini trek ka mana-mana ke. Terangan pangeran saliyeuh teh hidup pun aya. Kumaha maneh we sok. Gitu. Aya nu atohan gitu kan teh Bu.
geus ditinggalkeun ku Allah teh aya nu atoheun. Naon sababna? Sabab lamun hirup geus kitu, hirup bakal beuki bebas. Neangan dunia, neangan harta, teu apal halal haram. Maka jadi beunghar. Jadi lamun aya jalma anu beunghar anu dunyana loba teh belum tentu bahwa ia karena dicintai oleh Allah. Bisa saja teh panyungkun di Allah Subhanahu wa taala. Jadi Bapak Ibu, kondisi seperti ini adalah ujian dari Allah, panggewer di Allah. Ka urang ge kitu ayeuna teh boh kopi 18 boh naon we mun aya musibat nu katarima ku urang eta teh pangjewer ti Allah Subhanahu wa taala. Merenya ngabejaan kade ulah tonggoy wae, ulah nunutan bae, komo haja wae sare wae mah. Diingetan ku Allah Subhanahu wa taala. Setiap apa yang ada pada diri kita ku Allah bakal diuji. Apa yang melekat pada diri kita Allah akan menguji dari sudut itu. Jalma beunghar diuji ku Allah tina kabeungharanana. Jalma miskin diuji ku Allah tina kamiskinanana. Jalma pinter diuji ku Allah tina kapinteranana. Jalma bodoh diuji ku Allah tina kabodohanana. Bahkan dina hadis mah aya cerita tentang hakim diuji ku Allah tina kejujurannya, tina keadilanana. Jadi sadaya ke jalmi mah diuji ku Allah hadirin sadayana. Santri diuji ku Allah tina kasantrianana, kiai diuji ku Allah tina kakiaianana. Naon bae nu aya di diri urang? Diuji ku Allah tina naon anu aya di diri urang sadaya. Aya cerita hakim Ibu. Dina hadis disebutkeun yen hakim teh kabagi tilu. Ieu contoh wungkul nya. Mudah-mudahan di aya hakim teh di dieu. Oh tatih. Nuhun cangkeulnya. Kasihan kursi panitia teh. Ari eta di kursi ya. Oh satu sambil ceweknya. Nah. Katingali kieu punya. Dios. Sampai we itu ujian di Allah. Ujian di Allah kedah ditampi naon. Tinggalian ku ibu mah tuh pribados teh cenah juga anu cangkeulnya. Naon kita beli ka mana tadi teh? Hakim, bukan hakim ibunya. Alhamdulillah. Jadi hakim teh aya 3 cek hadis. Nu 2 asup neraka, nu hiji asup ka surga. Dibuktikeun we dina hiji carita dina zaman Bani Israil. Allah menguji hakim. Hakim ieu teh jujur henteu. Hakim ieu teh bisa teh mutuskeun perkara, boga ilmu henteu, adil henteu. Carana kumaha? Ketika Allah menguji hakim di zaman Bani Israil, Allah mengutus malaikat. Malaikat nu diutus ku Allah untuk menguji hakim. Carana kumaha eta malaikat teh nyarupakeun diri sebagai manusia. Dan malaikat makan biasa kitunya. Biasa kitu. Mungkin wae di tempat ini nu calik gigireun ibu bawa wae teh sanes jelema. Ya sabar ya Bu. Mungkin saja malaikat. Sok ditinggali ada ditinggali. Mun teu aya sampeanan. Jadi malaikat menyerupakan diri sebagai atulah nyebut sia kapribados. Aduh, jauh-jauh di Banjar di sia-sia ieu mah. Sa rek kitu. Mani hayang nyebut sia teh kapribados. Bu,
abdina eta malaikat nu nyarupakeun diri sebagai manusia naik kuda duka kuda nama teu ditarioskeun nah eta teh malaikat nyarupakeun kuda da teu naik kuda teras eta kuda dicanak ka sisi sumur maksudna eta kuda teh rek diinumkeun di sumur eta bersamaan dengan itu ti palih ditu aya jalmi nyanak sapi teh keur anakan jeung anakna maksudna jeung anak sapi nu masih keneh nyusu ka si inung sapi sami rek diinumkeun ka sumur eta tos we kuda nginum sapi oge jeung anakna nginum beres nginum terus we ek aruih ka deui sadayana begitu eta malaikat rek uih jeung kudana sapi oge rek mulang jeung gaduhna jeung anak sapina. Nah, anak sapina teh ujug-ujug milu ka kuda. Eta diolok ku nu boga sapi, da teu daekeun. Parabna geus dikitu-kitu dina cakat saindung sapina, teu daekeun hadirin sadayana. Hayang milu wae ka kuda. Teu kaharti nya punya? Da ngaranna ge ujian, ada ujian mata kaharti Bu. Seueur jalmi teu weleh teu kaharti. Kan gitunya. Kadang-kadang ujian itu tidak dapat dimengerti oleh kita. Iya ge ujian. Ngorek diujina sanes malaikat tapi hakim. Hadirin sadaya. Eta anak sapi teh milu wae ka kuda. Ceuk malaikat teh memang eta mah cenah anak kuda. Kan jiga sapi. Berarti eta teh anak sapi teh nu kuring, anak kuda da miluna ge ieu jeung kuda jeung kuring. Di aku langsung tak ku malaikat teh dengan bukti eta anak sapi teh geuning milu wae ka kuda ceuk nu boga sapi alah piraku cenah aing mah teu kaharti ieu teh kapan kuring nu boga sapina ge apal ieu sapi teh keur reuneuhna ge keur ngaborojolkeun anakna ge apal ieu teh bener anak sapi nu kuring tapi kunaon atuh geuning anak sapi teh milu wae jeung kuda. Jaba di aku ayeuna ku malaikat. Ayeuna cik boga sapi teh kieu teu nyebut malaikat teu apaleun hadi sadayana nya. Kieu Mang. Ayeuna mah urang diputuskeun we nyangan hakim. Da kuring asa teu kaharti lah. Sugan aya ku hakim mah. Hayu. Ka mana ka hakim nu mana? Aya di hiji lembur hakim ngaran anu isuk urang ka ditu. Urang mutuskeun ieu perkara. Sabenerna ieu anak sapi teh nu saha? Cek malaikat, "Iya, siap. Isuk urang datang ka ditu jam sekian." Jam 8 urang datang ka imah hakim. Hadirin sadaya tos sepakat kitu, malaikat miheulaan sosorean datang ka hakim eta. Bari mawa duit sagepok. Mawa duit sakumaha Bu? Sagepok. Sumping we hadirin sadayana eta malaikat teh ka hakim. Dicarioskeun da permasalahanana. Isuk kuring rek datang ka dieu jeung nu boga sapi jeung nu berperkara. Kaluarkeun atosna sagepok disimpen di payunana. Eta langsung hakim teh hejo. Hejo mah katempo teh duit teh. Hadirin sadayana. Terus ari eta naon? Ieu duit. Ieu duit. Maksudna kumaha? Isu anjeun kudu mutuskeun sesuai jeung kahayang kuring. Kumaha kahayang anjeun? Kahayang kuring eta putuskeun yen eta anak sapi teh sabenerna anak kuda. Hadirin sadayana sabab nempo duit hejo duitna dicokot ku manehanana terus ngajanggian nyakeun isu ku kuring rek diputuskeun yen eta anak sapi teh anak kuda. Jadi sadayana saya ngulang isukna duaan malaikat jeung nu boga sapi datang ka eta hakim. Dicaritakeun permasalahanana hadirin sadayana, jalan ceritana dicaritakeun sapertos nu tadi dibikin ku pribadot. Kumaha saur hakim nu kahiji, saur hakim nu kahiji. Diputuskan yen ieu anak sapi teh anak kuda.
Nah atos di sogok tos dicocok dari sadayana. Keputusan age jadi sesuai dengan apa yang diminta oleh orang lain, bukan keputusan yang benar. Hadirin sadayana, begitu misah, begitu keluar, cek boga sapi teh panasaran aing mah piraku. Da kuring teh teu aku angkat teu bohong. Sarajannya ge anak sapi miluna jeung kuda. Terus datang deui ka malaikat. Mang, penasaran kuring mah. Urang neangan deui hakim. Sukan mangi hakim nu jujur. Ayo cek. Di mana aya hakim? Di anu, di lembur anu. Iraha urang ini kadituna isuk. Siap. Cek malaikat tadi sadayana siap isuk mereka ditu. Eta sore-sore init deui ti heula dari sadayana. Datang ka hakim nu kadua. Bari mawa duit deui sagepok. Persis seperti carita ti hakim anu kahiji hadirin sadayana. Akhirnya kumaha dina hakim nu kadua ge diputuskeun bahwa anak sapi itu adalah anak kuda. Karena apa? Karena geus dicocok berduit sagepok. Panasaran deui wae akhirna menta ka hakim nu katilu sugan istamaja utama ceuk nu boga sapi teh hayu ceuk malaikat hayu hadirin sadayana saperti nu tadi eta pas sore geus miheulaan deui wae datang ka hakim nu katilu bari nyandak artos sagepok dicaritakeun permasalahanana tapi ceuk hakim nu katilu keheula kuring ayeuna teu bisa putuskeun tapi lamun isuk aya nu boga sapina bareng ka dieu arek diputuskeun eta mah soal duit anggarna cadak heula cadakeun gampang duit mah isuk ge dibikeun gampang kapan ayeuna mah teu bisa da moalnya diputuskeun bari anu sorangan isuk. Jadi sadayana akhirnya malaikat keluar dengan kecewa. Tapi kecewa teh da ieu mah keur nguji nya. Lain kecewa ada sadayana. Enjingna we kadinya. Malaikat yang boga sapi. Begitu lebat kadinya dicaritakeun permasalahanana, ceuk hakim nu katilu hampura cenah. Kuring moal bisa mutuskeun perkara ieu ayeuna. Geuning kunaon? Sabab ayeuna kuring keur kareseban. Terang kareseban. Naon head terang head naon men terang men eta we atulah keluar getih dari sadayana ceuk malaikat ceuk hakim nu katilu kuring ayeuna moal bisa mutuskeun perkara sabab kuring keur karesep. Ai ceuk malaikat ke ari kitu anjeun teh awewe lalaki ieu teh kuring lalaki geuning aya lalaki kareseban anjeun percaya teu lamun kuring lalaki kareseban teu kuring mah teu percaya piraku aya lalaki kareseban lamun anjeun teu percaya lalaki kareseban maka kuring oge teu percaya moal nya aya anak sapi teh anak kuda. Kuring mah teu percaya saeutik-eutik acan. Moalnya anak sapi anak kuda. Kapan anjeun teu percaya ka kuring? Kuring nyebut kareseban. Pinter eta hakim pinter. Bener eta hakim bener. Duitna dicanak henteu? Henteu. Keun bae teu narima duit nu sagepok teh. Tapi dia benar memutuskan suatu perkara. Lulus katina ujianana. Nu dua mata diasup ka neraka mata cek hadis hakim dua asup ka neraka hiji hakim nu pinter tapi mutuskeun perkara tidak adil karena kaganggu ku duit nu kadua aya hakim nu bodoh sehingga mutuskeun perkara bukan dengan ilmu. Ari kitu aya hakim nu bodoh geuning atuh maka jadi hakim kapan jadi hakim lagi make duit penting mah jadi we hakim bodoh teu make ilmu mutuskeun perkara na salah nu tadi mah pinter ilmu na loba
tapi mutuskeun perkarana teu adil sabab disogok. Anu hiji mah deui sadayana pinter bari bener. Pinter bari bener. Cing ibu mending jadi jelema pinter tapi teu bener atawa mending jadi jelema bener tapi teu pinter? Pinter bingungnya punya? Katilu naon? Jujur. Atuh kieu pertanyaanna. Pilih satu di antara dua. A. Jadi jelema pinter tapi teu bener. B. Jadi jelema bener tapi teu pinter. Nah, siap. Pintar bari bener. Eta no, eta B tamat C B. Nu nemen di sabat. Pinter bari bener eta naon eta? C. Jadi nyieun ieu sorangan nya. Aya ibu guru di ibu guru. Eta lamun murid kitu, A pilihan anak B, kudu nyieun C. Jadi itu nu salah teh naon pertanyaanna nya salah teh. Salah. Pertanyaanna ngaribeukeun. Nah, jadi hakim diuji ku Allah tina kahakimanna. Diuji ku Allah. Jadi ieu teh ujian sadayana bakal diuji. Sehingga Allah bertanya kepada manusia tentang ujian ini. Saur Allah am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum masathumul ba'sa wad dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah naros ka manusia am hasibtum an tadkhulul jannah. Nah anjeun nyangka yen anjeun teh bakal jadi ahli surga. Pertanyaan di Allah. Nah anjeun nyangka yen anjeun teh bakal jadi ahli surga. Mun ieu pertanyaan diteraskeun ku pribados ka ibu ka bapak. Punten dijawab. Bu, bapak, nah ibu bapak nyangka yen bapak ibu teh bakal jadi ahli surga. Ini teh jawabanna teh asa teu parang ieu. Padahal mah enteng. Satu di antara dua nyangka jeung teu nyangka. Nah bapak ibu nyangka yen bapak ibu teh bakal asup ka surga. Eta masih kene bingung ngajawab teh. Punten memang tuh pribados yen teu heran sabab ieu pertanyaan sering ku pribados didugikeun ka jamaah pangaosan. Ternyata sami nu ngajawab teh bararingu. Ai pangna kitu teh ku pribados ge kahartos. Kahartos naon sababna? Lamun ceuk ibu teh ngajawabna teh kieu, nyangka pisan abdi teh bakal asup surga. Lamun nya kitu pasti ditututkeun pertanyaan. Pertanyaan teh beureum kieu dina hate teh. Nya kitu pantes jalma goreng patut kieu asup ka surga. Padahal kuring teh loba dosa, loba kasalahan. Asa moal asup ka surga. Atawa sabalikna, teu kuring mah teu nyangka pasti bakal ditututkeun ku pertanyaan dina hate. Kapan abdi teh Gusti goreng-goreng oge osok ibadah. Itu kan nya punya. Goreng-goreng oge osok salat. Infak sedekah teh osok sanajan ngeumpul saeutik oge. Teh salah nu kenceleng teh. Salah liakna leutik teuing. Terus leutik teuing teh deui poek jadi teu katingali. Teu katempun ieu ku batur deui sadayana. Jadi ai kenceleng teh kunaon mah liangna gede bari make kaca transparan. Bu, goreng-goreng oge urang teh kapan osok ibadah. Kira aku urang bakal asup ka neraka. Kan kitu nya Bu nya. Mangga Bu, bilih bade nyangka ibu asup ka surga mangga, bilih bade nyangka asup ka neraka mangga. Aya nu jawab da teh kieu insyaallah. Aya nu jawab insyaallah. Aya insyaallah mah kan di urang mas ayahnya aya henteu eta teh. Ibu anjing bade ngaos insyaallah. Eta teh kana henteu eta teh.
Di lamun insya Allah asup surga, insya Allah asup neraka. Kita memang berada di persimpangan jalan antara surga dan neraka. Rumah sate yang ulang ibadah osok dosa oge loba. STMJ. Naon STMJ? Susu, telur, madu, sholat terus maksiat jalan. Itu kan yang orang banyak. Mata pantas. Aya syair Abu Nuwas. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala naril jahim fahabli taubatan wa ghafir dunubi fa innaka ghafirud dzambil halim. Aduh Gusti abdi sanes ahli surga namun abdi teu kiat kana neraka. Tuh ahli sufi kayak gitu. Gusti abdi sanes ahli surga. Naon sababna? Sabab loba dosa. Atuh mun lain ahli surga mah sok atuh kana neraka. Abdi teu kiat kana neraka. Oh berarti hayang ka mana tuh? Hayang ka surga. Gitu kan? Ada orang gitu. Urang ge sami kitu hadirin sadayana. Nah, ayeuna pribados naros kitu tos we urang yakinkeun Bu. Sing yakin karena kita muslim, karena kita mukmin. Muslim mukmin pangbalikanna teh naon? Surga. Sing yakin. Ulah ragu-ragu. Kongko urang mukmin tapi ragu-ragu urang teh ka surga moal. Pangbalikan jalma mukmin ta surga. Jalma kafir pangbalikanana neraka. Sing yakin jalma kafir teh neraka pangbalikanana teh. Amun ragu-ragu, eta teh kafir dah lain muslim, tapi meuni bager ka urang teh. Ai si itu tatangga urang Pak Haji. Koret tapi nabina. Sehingga ragu-ragu bu anu si kafir eta ku sababager asup ka surga gitu. Lepat itu teh Bu. Sing yakin we pangbalikan jalma mukmin mah surga. Pangbalikan jalma kafir teh neraka. Tinggal dina kitab Syu'abul Iman. Bi anna marji'a muslimin li jananihi wa bi anna marji'a kafirin li jahannamu. Pangbalikan jalma mukmin teh sawarga, pangbalikan jalma kafir teh neraka. Sing yakin. Jadi ibu yakin, Aina yakin? Ibu bakal asup ke mana? Bakal asup ke surga. Alhamdulillah. Tapi sahur Allah teh, silahkan kalian yakin akan menjadi ahli surga. Tapi walamma ya'tikum masalul ladina khalau min qablikum masathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Ku kami anjeun rek diuji heula, rek dicoba heula. Saperti cobaan anu geus tangtu dikenakeun ka umat terdahulu yang menjadi ahli surga. Para nabi, para rasul, para siddiqin, para sholihin, para syuhada diuji ku Allah dengan ujian yang berat. Masakumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Ta bahasana kitu Al-Qur'an, al-ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Hartosna ieu teh ujianna teh berat pisan. Silahkan kalian yakin bahwa kalian akan masuk surga, tapi kalian akan diuji terlebih dahulu oleh kami dengan ujian yang berat. Karena orang-orang terdahulu menjadi ahli surga karena lulus dalam menghadapi ujian yang berat itu. Asal lulusnya kena ujian. Jadi ibu ke pada diuji ku Allah. Lamun ibu nyebatkeun hoyong janten ahli surga. Bahkan ujianna ke terseueur nya punya. Abot teu ujianna Bu, abot teu? Abot. Mudah-mudahan we lulus sanaos abot ya ujian. Mudah-mudahan lulus Bu. Jadi lamun diuji ku Allah siap Ibu? Siap Ibu gering? Kakarang nanya hiji oke nanti. Siap Ibu gering siap teu? Siap beunghar?
Siap miskin? Ting siap ujian di Allah. Kabengharan kamiskinan teh kecil lah dari sadayana. Itu semua bukti cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Tos eta Rajab naon bulan Rajab eta teh acan suami radanya. Sabaraha menit teh teh? Oh, asarnya. Acan, asar jam sabaraha asar? Jam 3 langkung, samenit ge langkung. Sakada padanya, ayo Isra Mirajna teu acan aduh. Eta namanya Rajab da wungku eta. Isra Mirajna mah kieu we atuh lah. Isra Miraj Nabi terjadi numbutkeun para ahli sejarah di Sirah Nabawiyah, terjadi setelah Rasulullah menderita banyak ujian dan cobaan. Itunya. Di antaranya karena sedihnya Rasulullah, menderitanya Rasulullah pada tahun itu, maka tahun itu disebut Amul Huzni. Amul Huzni, hartosna tahun berduka cita, tahun penuh kesedihan. Naon sabab disebut tahun berduka cita? Sabab Rasulullah dikantunkeun pupus usaha ku garwana nyaeta Siti Khadijah. Teu lami ti harita teras dikantunkeun pupus usaha upamana nyaeta Abu Thalib. Padahal dua orang itu adalah dua orang yang sangat berjasa kepada Rasulullah. Rasulullah dakwah dengan mendapat hambatan, tantangan, ancaman dan gangguan dari orang-orang kafir, dari orang-orang musyrikin Quraisy. Terus diganggu Rasulullah. Bahkan tidak dibunuh Rasulullah. Tapi selalu dijaga. Dijaga oleh istrinya, dijaga oleh pamannya Abu Thalib. Yang lebih menyedihkan lagi, ternyata Abu Thalib meninggal dunia, padahal anjuran teh keur mah deui tokoh masyarakat, pemimpin kabilah. Sehingga lamun aya nu ngajaga, lamun aya nu ngarohaga hala ka Kangjeng Rasulullah, dijaga ku eta aman Rasulullah. Karena sangat sayang, mamang nyaaheun pisan ka sahana, ka alokna nyaaheun pisan. Tapi yang lebih menyedihkan lagi, Abu Thalib meninggal dunia bukan dalam keadaan Islam. Teu sempat maca syahadat, teu sempat maca la ilaha illallah, meninggal dalam keadaan non muslim. Sedih Rasulullah, dugi ka Allah, Rasulullah berharap ya Allah beri paman kami, pamanku hidayah olehmu. Allah menjawab, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha. Muhammad, sanyanyana anjeun teu bisa mere hidayah ka jalma nu dipicinta ku anjeun. Walakin Allah yahdi may yasha. Tapi kami Allah bakal mere hidayah ka saha bae nu dipikahayang ku kami, nu dipikarep ku kami. Allah tidak menghendaki Abu Thalib membaca la ilaha illallah sampai pada akhir hayatnya. Sedih Rasulullah. Sedih karena Rasulullah tidak bisa menyelamatkan pamannya sendiri. Siti Khadijah nya kitu kana istrina. Meninggal dunia. Padahal Siti Khadijah ya Allah, ketika menikah dengan Rasulullah, Siti Khadijah itu orang kaya. Dan perjuangan Rasulullah berdakwah, kekayaannya, seluruh kekayaannya digunakan oleh Nabi Muhammad untuk berdakwah. Hadirin sadaya. Bahkan Rasulullah Siti Khadijah yang suka menenangkan Rasulullah SAW ketika mendapat perlakuan yang tidak wajar, ketika bersedih. Bahkan ada riwayat ketika Rasulullah menerima wahyu yang pertama, begitu mulih ka bumina dalam kondisi gemetar. Kesang badak, kesang lemut keluar. Siapa yang menenangkan? Siti Khadijah. Siti Khadijah yang menenangkan. Tapi lagi-lagi Siti Khadijah pun meninggal dunia ketika tekanan dari orang-orang kafir Quraisy demikian besar. Sedih Rasulullah. Maka tahun itu disebut Amul Huzn. Tahun kesedihan, tahun penderitaan, tahun berduka cita. Nah, karena Rasulullah sabar menghadapi kondisi itu, maka ayam ahli sejarah anu nyarioskeun Rasulullah kemudian dibalas ku Allah Subhanahu wa taala atas kesabarannya, atas perjuangan yang demikian hebat dengan cara Isra Mi'raj. Nyaeta Isra Mi'raj teh pangbeberah ka hate Rasulullah anu sedih, pangbubungah ka hate Rasulullah anu sedih.
Dipanggillah Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa taala dan kemudian Rasulullah diisrakan dan dimi'rajkan. Perjalanan yang hebat, perjalanan yang spektakuler, perjalanan yang sangat indah, dan Rasulullah bahagia dengan perjalanan seperti itu. Bade teu bahagia kumaha? Dipanggil ku Allah. Seueur nu nyontokeun boro-boro ku Allah dipanggilana. Lamun ibu we dipanggil ku Pak Bupati, Pak RW, ku Pak RT. Dipanggil ku Pak RT, ku Pak RW mah cenah aya masalah. Dipanggil ke Pak Bupati. Nah, dipanggil berbunga-bunga. Komo aya nu ngajemput khusus Satpol PP. Make mobil. Saya sorana. Ngeong ngeong ngeong. Eta mah ucing kudu kitu mah. Ngeong ngeong mah. Make mobil Satpol PP. Ibu dihaturanan dipanggil ke Pak Bupati. Atau nyebutnya atau hadirin sadayana paling henteu sagoreng-goreng nage di subuhan di ditu teh subuh teh alus. Beda jeung primados datang ka dieu teh di subuhan. Teh kakara ku bupati. Ieu ku Allah, ang jalmi bupati dipanggil ku Allah. Ka dieu Muhammad. Ku kami rek dibere kendaraan. Kendaraanna leuwih hade tibatan kendaraan bupati, leuwih hade tibatan kendaraan presiden. Naon kendaraanna? Buro. Ku malaikat hadirin sadayana didampingi. Di perjalanan bertemu dengan para malaikat, bertemu dengan para nabi-nabi terdahulu, bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha. Kemudian mendapat perintah untuk melaksanakan sholat yang 5 waktu. Betapa bahagianya sebuah perjalanan yang spektakuler. Kenapa? Karena Rasulullah sabar tabah dalam berdakwah ketika menghadapi tekanan dari orang-orang yang kafir, dan ketika Rasulullah mendapat musibah berupa kesedihan ditinggalkan oleh istri tercinta dan paman tercinta. Sedih atuh Bu, primados nembe 2 sasi dikantunkeun ke Pun Bojo. Pun Bojo pupus tuh dina sasi Desember kaping 6. 6 Desember. Sedih Bu, sedih. Bisa dijake. Doakan Pun Bojo mudah-mudahan yang kali surga. Mudah-mudahan pupus nakabari janten husnul khotimah. Amin. Sedih, atak nikah aya deket acan nikah deui pribadi. Atuh tak sareng sasi. Masuk puasa sih. Esa sasi deui gitu. Itu hanya kalbe beja. Seueur Bu, nu ngalamar mah seueur ka pribadi. Antri. Ngan can aya nu sernud. Teh keur ngajelaskeun naon tadi teh ya? Sernud. Oh, sedih dikantunkeun pupus-pupus istri. Kamu Siti Khadijah soleh. Pun Bojo ge insyaallah soleh. Amin. Pakaina teh hoyong soleh we deui mun aya. Amin. Bilanya punya doakeun. Ayeuna pribados di rokok teh mung 2an. Sareng si Bibi teh pembantu pribadi. Sa Bibi 2an jeung pembantu ge. Bu. Tapi nini pembantu. Satu atap tapi tidak satu kamar. Kamar teh, Pak cenah da ayeuna mah teh aya pada melan. Kumaha pami Bibi uih, ulah. Baturan we Bapak di dieu. Pribados teh kitu. Ai nu maturan mah ke kumaha mun pribados ujug maot di kamar teu kasaksian ku batur. Ari kitu mah Bibi aya
Baik pantong itu aya dibuka gedor rek bibit teh. Atawa buka paksa buah bapak geus maot jero eta. Hari itu mah aya nu nyaksi. Alhamdulillah si bibi betah. Betaheun ngan kamari dinten Jumaah euy heula margi nuju hajatan di margina enjing dongkapna deui ka Rompok. Bulan gaduh putra 2. Di Mados gaduh putra 2, gaduh putu 3. Sanes promosi ada. Baik, bisa-bisa ketempuhan ya Pak. Asa dukanya, aduh tos kolot ya nama putus. Tapi doakan deh, mudah-mudahan sing sehat kan punya. Amin. Sing sehat, sing sehat. Kan ada jodoh pati bagja silakan terus diatur ku Allah. Poa di antara aya di diri anu jadi pembantu pribados maksudnya teh. Jadi ibu-ibu ini kan tadinya ini kan. Jadi Kangjeng Rasulullah di Isra sakeun sareng dimi'rajkeun margi sebelumnya menderita karena ada kesedihan terlebih dahulu. Tahun urang ge ayeuna teh ya Bu, tahun ieu teh biasa ngaranan pribados Amul Huzni. Sabab Kopir 18 ke 1 tahun ti Rajab nepi ka Rajab. Jadi ieu teh urang teh keur dina aya naon? Amul Huzni, tahun kesedihan, tahun penderitaan. Rek sabaraha tahun teh kieu teh urang. Masya Allah. Mudah-mudahan setelah Amul Huzni, setelah tahun penderitaan kesedihan karena Covid-19 dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah ngabeberah ka urang sadayana, masihan pangbubungah ka urang sadayana. Setelah penderitaan ini kita akan masuk kepada kegembiraan, kebahagiaan dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Patoslah da pilih nu jeung adan kayak orang diteraskeun dina pangaosan Salasa. Ayun mudah-mudahan kayu soal sadayana kanggo mengakhiri ieu pangaosan ayo urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Kalian mudah-mudahan doa urang ijabah. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim ala Allah tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah ya Karim, abdi hamba Gusti nur maos dosa ya Allah. Tiluhur sausap rambut tihandap sausap dampal sakujur tubuh abdi pinuh ku dosa sakujur tubuh abdi lamongkot ku dosa ya Allah. Hapunten segala dosa abdi, bersihkeun sadaya kahilapan kalepatan abdi ya Allah. Gusti ya Karim, abdi gaduh indung Bapa ya Allah. Saur Gusti indung Bapa abdi kedah dihormati, dipusti-pusti, kedah dijaga, didama-dama. Namun rumaos abdi kirang hormat ka indung Bapa abdi. Rumaos abdi kirang tata titi diduga prayoga ka indung Bapa abdi. Ayeuna indung Bapa abdi parantos teh aya di kieu ya Allah. Hapunten sagala dosa abdi ka indung Bapa abdi, oge hapunten sagala dosa indung Bapa abdi ka Gusti. Ya Allah ya Karim, abdi gaduh anak ya Allah, abdi gaduh katurunan ya Allah, abdi hoyong gaduh anak katurunan kan soleh. Tumut ka Rasul ngabakti ka Gusti hormat ka ibu ra. Namun rumaos abdi teu tiasa ngadidik anak-anak abdi. Rumaos abdi teu tiasa ngabina sareng ngabimbing katurunan abdi. Abdi sieun anak abdi katurunan abdi janten jalmi nu doraka, sieun daroraka ya Allah. Kumaha sakitu ya Rabbana, titip anak-anak abdi ya Allah, titip katurunan abdi ya Allah. Sangkan aranjeunna janten jalmi nu saleh, tumut ka Rasul ngabakti ka Gusti nu hormat ka ibu ra. Ya Allah Gusti ya Karim, upami hiji waktos Gusti ngamaotan diri abdi, maotkeun abdi dina iman ya Allah, maotkeun abdi dina Islam ya Allah, maotkeun abdi dina taat ya Allah, maotkeun abdi dina nalika abdi nuju ibadah ya Allah, maotkeun abdi dina nalika abdi nuju salat, nuju ruku, nuju sujud, maotkeun abdi dina nalika abdi nuju maca Quran, maotkeun abdi dina nalika abdi nuju emut ka Gusti, maotkeun abdi dina nalika Gusti nuju caket sareng abdi. Ya Allah Gusti ya Karim,
upami hiji waktos Gusti ngamaotan diri abdi nging dimautan abdi dina kaayaan abdi kafir ya Allah nging dimautan abdi dina kaayaan abdi maksiat ya Allah nging dimautan diri abdi dina nalika abdi doraka ya Allah nging dimautan diri abdi dina nalika Gusti nuju tebih sareng abdi ya Allah nging dimautan diri abdi dia nalika abdi nuju hilap ka Gusti ya Allah nging dimautan diri abdi dia nalika Gusti nuju bendung ka diri abdi ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi ya Allah abdi sadaya sanes ahli sawarga namun abdi sadaya teu kiat kana neraka ya Allah kiatkeun iman abdi namayuna segala ujian cobaan hambatan tantangan ancaman sareng gangguan ya Allah kiatkeun iman abdi pancekeun iman abdi dugi ka abdi pupus gakayan husnul khotimah Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya Allah abdi dolim ka diri abdi dolim ka Gusti upami Gusti teu ngahampura dosa abdi tantos abdi sadaya kagolongkeun jalmi anu rugi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sakitun kapihatur hapunten kasuhun kana kirang pribados ngaturkeun nuhun kana pakosan sadayana wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.